anu mana engke dina izhar sapawi teh aya nu ngabagi kana dua. Hiji aya izhar sapawi anu biasa, nu kadua aya izhar sapawi anu kudu hati-hati nya. Anu sok disebut di urang mah izhar sapawi wahdar. Pernah nguping izhar sapawi wahdar? Kunaon make kecap wahdar? Pedah dina koidahna mimitina wahdar ladawawin wafa antah tapi likur bihawal inti hadi pakriti. Pedah mimitina make lapad wahdar atuh izhar sapawina jadi izhar sapawi wahdar. Dan atuh 20 genep telamun kitu mah jadi dibagi dua, nu hiji meunang 24, nu hiji meunang 2. Naon wae nu 2 teh? Hiji wau 2 pa kitunya, hiji wau 2 pa. Naon sababna mayunan wau jeung pa ieu kudu leuwih hati-hati? Sabab lamun jeung wau mah pa lain pak sama khroj gitunya jeung pa mah padeukeut. Naon teh mim teh sabab mim jeung wau mah makhrojna sami sama-sama tina biwir 2 mim tina biwir 2 ma wau oge tina biwir 2 wa gitu ma wa ma wa ngan bedana teh ari mim ma biwirna nutup ari wau ma biwirna molongo wa gitu ta. Nomor kedua pak kunaon jeung pak kudu ati-ati sabab mim jeung fa teh padeukeut mim ma biwirna 2 ari fa ma biwirna 1 ngan pedah diantelkeun sareng waos anu luhur. Kapan cenah tina biwir teh hurufna sabaraha hiji? 4 ari ieu kakara aya sabaraha hiji? 2. Ka mana 2 deui teu diasupkeun? 2 deui pangna teu diasupkeun hiji mimna jadi hukuman mim sukun. Nomor kadua huruf ba eta mah dijieun huruf ih pa gitu nya dijieun huruf ih pa gitu ta. Maka ieu wau jeung pa ngeunaheun dijieun ih pa nya. Enakeun alaihim wa sabab tina kana wau teh teu pindah deui biwir teh alaihim wa tuh him wa ya. Jadi enakeun ih pa enakeun ngagunah anu panjangna 2 harta tapi kulantaran lebet kana 20 genep asana kudu izhar. Ngan peda izharna kudu hati hati bisi dibaca kumaha bisi dibaca ihfa ta ieu namina izhar sapawi pangna disebut izhar peda. Maksud jelas teh teu ngange guna anu ukuran panjangna 2 pangna disebut sapawi sabab mim teh kaluarna tina biwir anu sok disebut bangsa anu bahasa Arabna sapa atuh dinamian izharna izhar sapawi sabab bisi pahiri jeung izhar anu aya dina hukuman nun pae sareng tanwin. Da dina hukuman nun pae sareng tanwin ge aya naon teh izhar teh anu mana sok disebat izhar halak atawa izhar halki ya izhar halki halak. Anapun izhar mutlak mah itunya izhar mutlak mah seueur di antara nalampi il oge eta teh lebet kana izhar mutlak ya. Naon kamutlakanana? Eta kamutlakanana teh pedah lampi il rek pi il mani mudore atawa amar mutlak. Mana anu nuduhkeun bahwa izharna mutlak? Dina koida wa adhironala
mapilin mutlakon. Tadinya ayah bahasa naon mutlak atau idhar di dia bisa disebut idhar mutlak ari nu dina hukuman nun paya sareng tanwin mana mina idhar halah gitu ta. Tos salajengna hum a di dia ayah nun paya mayunan huruf naon mayunan huruf sod anu mana pasti ieu teh namina ifa nya anu mana ifa teh hukuman nun pae sareng tanwin nomor ka opat sabab hukuman nun pae sareng tanwin teh aya sabaraha hiji aya opat duka hiji idhar nu kadua idghom nu katilu ikhlak nu kaopat ifa huruf idhar aya genep huruf idgom aya genep huruf ikhlak aya hiji genep jeung genep sabaraha 12 jeung hiji 13 28 dikurangi 13 hasilna teh 15 atuh pasti huruf ifa teh aya sabaraha aya 15 huruf ifa aya 15 ifa teh hukumanun pae sareng tanwin nomor ka opat jeung saha jeung qaidah kumaha qaidahna nu nyaritakeun bahwa ifa teh hukumanun pae sareng tanwin nomor ka opat warabiul ifa indal fadili minal hurufi wajibun lil fadili yang tanwin ka opatna ifan yang harapan huruf sakatuna. Jadi hukum nun pae jeung tanwin ka opatna ihpa nepi ka dinya nyang hareupan huruf anu sakan tuna sanes ihpa nyang hareupan huruf nu sakan tuna nya tapi hukum nun pae jeung tanwin ka opatna ihpa eusina teh nyang hareupan huruf anu sakan tuna ari sakan tuna teh sase sesanaon sesa idhar, sesa idgom, sesa ikhlam anu dijumlahkan huruf nate sabaraha 13 ari huruf hijaiyah sabaraha 28 28 canak 13 sesa nate sabaraha 15 ati huruf ifate ayah 5 15